Di rumah kami mana seujung juna? Di mana datangnya bulan Rabiul Awal budak jelina? Bisu tina lisana, buta tina paningalna, budak dia panggilnya Allahu Akbar Subhanallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Anu bakal kadenge ku cepil anjeun tina hasil kami musyawarah jeung junjunan. Saur junjunan di mana ieu datangna bulan dilahirkeun anak kami ke alam dunya ku Gusti Allah. Lain saukur di alam dunya hungkul manusia umat kami anu naon anu ingat kana kalahiran kami ngagubrakna ka alam dunya. Diagungkeun anak kami ku manusia ku umat kami anu iman anu percaya loba umat kami anu cicingna tina agama Islam anu dipahapetkeun dititipkeun ku Gusti Allah ka kami tapi loba anu teu iman embung maca selawat embung ngagungkeun anak kami. Saur junjunan lain saukur manusia makhlukna Gusti Allah anu ngagungkeun anak kami di mana datangna bulan Rabiul Awal. Gusti Allah jeung malaikat anu sabenerna datangna ieu bulan Rabiul Awal di mana kami ngajadina di alam dunya dilahirkeunana ka alam dunya. Diperingatina ku manusia leuwih Gusti Allah ngagungkeun anak kami jeung para malaikat. Di mana Gusti Allah tempatna ngagungkeunana ka kami memperingatina dina emutna di mana kami dilahirkeun di alam dunya di alam malaikat. Allahu Akbar. Tangwaka manusia saujungjunan tangwaka makhlukna Gusti Allah nu hirupkeun di alam dunya ngagungkeunana ka kami Gusti Allah di mana datangna bulan Rabiul Awal. Maraca selawat Gusti Allah jeung malaikat. Tapi umat kami mana saujung-ujungna di mana datangna bulan Rabiul Awal budak jelina. Bisu tina lisana. Buta tina paningalna. Budak dia panggilnya Allahu Akbar Subhanallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Nyan sahur junjunan di mana Gusti Allah ngagungkeun anak kami beda tina maca selawat jeung malaikat. Aya anu apal kumaha selawatna Gusti Allah, kumaha selawatna para malaikat. Buka tina bahasa na. Jawab bae sugan bener, salah ge moal dicari. Junjunan oge apa kumaha carana Gusti Allah ngagungkeun ka junjunan kakasihna Habibullah.
tidak mau salawatna Gusti Allah, mas salawatna kajungjunan teh ku rahmat jeung magfirah, ku kanaah jeung ampunan. Tah eta salawatna Gusti Allah, ari malaikat istighfar kersaha ke umatna cungcunan supaya dihampura tina dosana lamun ngagung kerana dina bulan iya ku maca salawat ke cungcunan tah eta salawatna Gusti Allah jeung malaikat. Lain manusia hukul sejunjunan ke emutna memperingatina di mana dilahirkan anak kami Gusti Allah kecing para malaikat tiap tahun. Eta tina ngagung kenana tina emutna tina di mana kami dilahirkan di alam dunia hari sapopoena eta sarwa. Saluaran dina bulan Rabiul Awal, salua salawat. Nah, marane embung marang rahmat Gusti Allah jeung ampunan Gusti Allah. Nah, hoyong anjeun dina lisan anjeun anu kaluar, nah dijauhan salawat. Bid'ah sana cep Ustadz sana semua. Anu ngabid'ahkeun teu apal, pendek tina pikiranana, bodoh tina akalna. Geus sidik tina surat Al-Ahzab oge geus aya. Lain saukur panitah ti Gusti Allah keur makhlukna keur umatna junjungan Gusti Allah jeung para malaikat maca salawat. Benangkeun rahmat jeung magfirah ti Gusti Allah ku jalanna urang anu hirup keneh di alam dunya ku maca salawat ngagungkeun ka junjungan dina bulan Rabiul Awal. Allahu Akbar. Dina memperingati Gusti Allah di mana datangnya bulan Rabiul Awal, dina selawat jeung para malaikat dua anu panitah ti Gusti Allah keur manusia, keur makhlukna, keur umatna cucuna sancan di Isra jeung di Mi'raj. Naon pamentana ti Gusti Allah kahiji syahadat kadua selawat. Syahadat anu sakulu dibaca ku manusia keur nawidikeun pikiran jeung akal urang. Sakulu hiji tunggal anu sakulu diibadahan Allah. Ulah aya nu ngan. Salawat baca ku manusia ku umat junjungan anu sakulu manusia. Malaikat sato binatang ngagungkeun di mana datang ieu bulan. Allahu Akbar. Ngan beda antara manusia sato jeung tatangkalan. Gunung batu. Naon anu mantak ngabedakeunana? Antara manusia binatang tatangkalan jeung anu sajenisna anu aya nyawaan, naon anu ngabedakeun anu manusia? Jawab ku anjeun hirupna di alam dunya akal pake kumanani. Naon anu ngabedakeun antara manusia jeung
ciptaan Gusti Allah. Satu katangkalan batu gunung. Manusia baru akal pengen cerita pesan akal juga. Anu ngabeda kena. Memang benar anu ngabeda kena akal di manusia. Tapi lain eta jawaban ti kami. Anu ngabedakeun antara manusia jeung sawah nu diciptakeun Gusti Allah batu, binatang, tatangkalan, maca solawat. Naon anu ngabedakeunana? Moal aya ka dituna jeung kadua, roh jeung nyawa. Naha sarua cek anjeun antara roh jeung nyawa? Nyawa nempelna di mana, roh nempelna di mana? Ari nyawa mah di binatang, di tatangkalan. Anu disebut nyawa, eueuhna dicabutna, angkeusna di alam dunya, piartianna maot, moal aya balitunganna, perhitunganna ti Gusti Allah. Tapi roh anu nempel dina jasad manusia, pasti aya bakal perhitunganna, bakal dipenta pertanggungan jawabna. Tatangkalan binatang maca solawat, demual ayah kadituna saukur ngagungkeun hungkul. Kasaha kajunjunan di mana geus nganungunkeun ka Gusti Allah. Dina ngandap mana junjunan saraatna, pasti ayana kami cek tatangkalan cek binatang. Beda jeung manusia, hirupna nempel roh dina jasadna. Tah ieu nu ngabedakeun kahar. Memang ari akal mah aya ati sato ge aya anu sabenerna. Lain saukur nafsu. Ngan akalna teh sampurna kawasa manusia. Sin apal pake pikiran maraneu di alam dunya. Supaya selamat bari ngerti alam dunya ka akhirat. Kumaha cara ibadah anu bener? Lain saukur manusia anu ngagungkeun junjungan di mana datangna bulan Rabiul Awal, Gusti Allah ge ngagungkeun. Kesempatan anu sabenerna keur urang kautungan keur urang anu sabenerna supaya naon meunang rahmat jeung magfirah. Ampunan ti Gusti Allah. Jalana syariatna malaikat anu suci anu teu boga dosa ti Gusti Allah didamelna tina cahaya. Keur saha istighfar keur umatna junjungan.